Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui sareng Bang Kari. Tong hilap di subscribe channel YouTube na Bang Kari. Kala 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 Bang Kari make bahasa Indonesia we nya. Assalamualaikum baraya. Ayeuna meureun abdi nuju di bumi pangersa tuh. Amunisi baru, amunisi baru bahan tusuk tusuk bubur. Horor horor. Nah, jadi sekarang baraya Bang Kari itu mengunjungi salah satu kesepuhan yang suka membuat kolecer, yaitu Babah atau Bah Uyut Cibodas. Kebetulan juga ada pangersa dari anaknya Bah Uyut, yaitu Kang Denny. Bang Kari ditemanin sama Kang Jayan ya. Kita Bang Kari itu kudu bahasa Indonesia apa bahasa Sundanya, bingung euy. Jadi Bang Kari kesini mau silaturahmi karena udah lama nggak ketemu sama Kakang, Kakang Denny sama Babah Uyut. Kebetulan Kakang baru pulang dari merantau edisi musim angin, jadi Kakang pulang dulu dan banyak proyekan Kakang untuk membuat kolecer-kolecer terbarunya. Jadi ini juga sambil nunggu angin karena Kakang pengen mencoba kolecer-kolecer barunya. Ikutin terus keseruan Bang Kari, Kang Jayan, Babah Uyut bersama Kakang Denny. Jangan dibikin ribet kan. Jangan dibikin ribet sana tuh. Mohon. Ribetnya simpai 12. Can hatam keneh wae. Nih, yang dipegang sama Kakang ini bahan kolecer, yaitu tisuk pugur, langsung asli buatan Kakang sendiri. Kebetulan juga nih baraya Bang Kari main ke rumah Babah, Babah lagi membuat kolecer sama bahannya dari tisuk. Oh. Itu teh. Mohon. Mohon. Ayo nu hampir 800.000. Mohon. Yang Babah buat ini kolecer bahan tisuk ukuran 26 dan kebetulan ini dari bahan galar ya baraya. Jadi Babah menempel cucupunya biar agak tinggi. Nanti dikasih lihat. Cuman Bang Kari telat ya, ketika datang ke sini cucupunya udah tertempel. Harusnya tadi ketika ke sini sebelum cucupunya ditempel. Jadi videonya jelas ketika Babah memasangkan atau cara menempel cucupu kolecer. Oke, kebetulan di sini kita lihat juga ada beberapa teman-teman kita lagi membuat kolecer yang kecil. Dan jangan lupa juga, jadi yang belum tahu ini kolecer khas mana, ini kolecer khas Cipanas Puncak Cianjur, atau mereka menyebutnya yang di luar pada Cianjur kolecer jukjruk. Kalau dari Cipanas disebutnya kolecer gerung kerep ngasong. Gitu baraya. Ada ketutupnya. Berarti bahan anu kamari nu awal mah tos sare mun Babah? Tos dicarana. Kantun ieu unggul tah. Oh. Ieu tilu siki deui. Tilu siki mohon. Masih sejenis tisuk batu eta Babah? Jenis sejenis. Oh. Ieu mah tah. Mohon. Katawisna kieu pan tisuk batu maning tuh. Mohon. Kanggo dua genep kanakna lah. Mohon. Cirasa galar gitu nya. Cuman ya upami bangsa 5 cm mah ukuran galar mah kantos ditempel. Oh. Ini paling ge 4 cm ge henteu. Mohon. Mohon Babah. Ya kanol eta dieu nanti. Kedep. Jeung awak teh ageung da sami sareng kitu. Oh, sami gitu. Bangsa ukuran sabaraha ieu teh? 7 cm lah. Ya, 7. Bulutnya teh. Ieu part 2. Batur geus alabar jadi dua eta mah kayak kerek. Heeh. Ayo we dua ngadamel teh. Nuhun tuh, Bah. Kasihkeun ka urang saronge hiji teh. Heeh. Ical sih lah, cing cing. Nuhun. Ngan nyata bahana om bahan ieu. Oh, bahan ieu. Kolam bulat kolecer gendingan. Muhun, Bah. Heeh. Heeh. Aduh, mulang teh boro mah hayang hiburan itu. Iya nih, angin aduh. Cut mah. Aya musuh nama daro we. Kira-kira rada duitnya. Ditampung ya. Dijual ku abah tambah da leutik ah. Oh. Kayak nu waniun mah hargana. 1000. Muhun babas. Tah, 1000 cenah baraya tah. Dua genepnya. 27. Oh, 27. Astagfirullahaladzim. Nah, jadi ini baraya, ini kolecer andalannya Babah ya. Kebetulan ini mau dijual, Babah buka di harga 1,2 juta, boleh dinego. Dan ini ukurannya 2,7 meter. Dina nalika jeung dina naon teh dina geus seberna oge teu teu ieu. Teu fatal gitu ngabaung teh. Mohon Babah. Ngalawan we bari upit. Nyata tanagana ngabanding ka dinya. Dina ngecet ka tukang teh. Beda tuh. Mohon. Tilu dua. Dilatihan. Ih, hampang ge nya. Ngan beda nu ajengan oge kolecer bahan ieu teh. Ih, gila kamu kolecer. Tapi usap we. Yang benang deui teh. Komo ayeuna si Kliwon di dinya, si Bajra di dinya. Kalau nangtang, mana cenah tukang nyieun ah. Nah, iya dia. Aduh kolecer cenah anu. Aduh. Oh, bismillah. Aduh. Si ajengan ya nu ulah bisa tinggalan sok aya mulus kitu nya. Tinggal heula hatena. Oh iya nu. Nah, kadang-kadang teh udah ieu lain hati. Dia belah opat, pilari nu belah opat. Minimal belah opat. Minimal belah opat. Si hatena kebuang. Nah, hatena ka keureut. Upami ayeuna mulus ya alah sisirana unggul otomatis jerona we hatean. Contoh. Ulah supaya alus ieu lempung ieu we mataan. Tah eta teh ai satihangeun. Kecuali aya keuludan gitu nya. Ambil tengah. Ya. Ngasongna apa hade Opan belah opat belah sadayana ge ilmu. Ngasongna. Lagi kieu. Jret, jret. Jadi potongan kolecer. Oh, ya yang kolecer ka kita kita. Sakumaha. Wah, itu saha itu mah. Nah, sakumaha. Ada amat ih. Tah ieu mulus. Ngan itu Jualan dah mah. Om tapi tingkadek teh aduh. Tingkadek teh nya. Cangor dia tusuk kubur teh. Yang kolecer itu dia. Nah, ini ada bapak itu bapak. Tah ieu nu urang Gunung Putri itu kamari tah. Eta gaya bahan gaya bahan ieu. Juga geus satahun ieu bumi lagi ah. Tah, ieu mah. Gareng. Kilometer 20 ieu. Dua genepkeun eta teh. Itu nu urang mah. Kawari urang teh. Reng sia rek kumaha rek kumaneh duanana kolecer teh. Lamun kamari cenah beureuh ge disewaan aduh. Atau kena kitu. Mohon. Kudu hiji nih. Dengan eta kitu dengan syarat dengan bahan ulah anu sapihangan. Opat minimal jadi opat pihang. Mohon. Apa ieu hatena kamu Aduh, mamataan. Proses calon. Dijual. Ngeringanan. Gesungkeun lah kadinya. Tah kadinya. Kotok. Tuh. Aya tiang mah om. Kinu kieu eta sami sabahan. Cucu kunaon? Dua peuting ieu tuh. Tuus mah tuh. Dengklang gitu om. Cangkengna. Muhun. Ini karopong teh, Bah. Tah eta sok pilarian. Ieu karanjang tuh tutup ka itu tuh. Tanya. Itu sok power mangaruhan pegat. Tapi cobaan lah hayangnya cobaan. Power nanti pegat unggul gitu. Ieu bangun teh digolerkeun. Udah satengker bangun teh puhuna unggul eta teh. Di sini Babah langsung lanjut menyelesaikan pembuatan kolecernya. Nah, jadi baraya siapapun yang mau pesan ataupun beli bahan bisa langsung ke Babah. Kebetulan Bapak di sini bahan-bahan buat kolecer tuh lengkap ya baraya ya. Ini posisi kolecer baru 60% baraya. Babah menggunakan juga media baut untuk memperkuat cucupu yang Babah tadi tempel. Nanti kata Babah setelah dibaut langsung ditutup sama simpai. Gitu baraya. Subscribe heula atau subscribe heula. Oh, mohon Babah. Terus kan ngahampelasanana meureunnan Babah. Ya. Oh. Lanjut baraya, di sini Babah langsung meraut kembali kolecer tersebut karena Babah bakalan menempatkan posisi nanti resep playnya Babah ya. Sekiranya nggak cukup, Babah pun nanti merasakan dari play atau lelesna kolecer teh dikumahakeun cenah tadi kieukeun, sakira anak kurang diraut deui kitu baraya. Ya. Dari awalnya. Mohon. Bener kolecer teh. Basuh. Basuh. Jadi buat baraya semuanya yang mau belajar cara membuat kolecer ataupun membeli kolecer yang sudah jadi, termasuk membeli bahan, boleh langsung kunjungi saja langsung rumah Babah. Nanti Bang Kari kasih alamatnya. Di sini Bang Kari nggak bisa lama-lama dan mohon maaf bila vlognya Bang Kari kurang jelas. Nanti next kita membuat yang lebih jelas lagi tutorial cara membuat kolecer bersama Bah Uyut. Oh iya, jangan lupa juga di follow TikToknya Bah Uyut, termasuk di Facebooknya, ada juga di YouTube-nya Uyut Channel. Hatur nuhun baraya. Gaskeun. Ah, ih horor. Pokoknya yuk.